wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Hadirin bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah, para asatid yang sudah hadir pada kesempatan kali ini, dan tidak lupa santriwan dan santriwati yang pada saat ini selain mereka melakukan aktivitas proses belajar mengajar, juga hari ini ada launching ya Ustaz ya, ada launching tahfidz ya, alhamdulillah. Dan ini mudah-mudahan menjadi sebuah embrio, mudah-mudahan masyarakat yang ada di Langonsari kemudian di Pamengpeuk secara umum oleh Allah diturunkan berkah yang terus akan berlimpah bagi rezeki kita. Hadirin yang dimuliakan Allah, mengawali pertemuan ini, setiap hari manusia itu menghirup oksigen ke paru-paru kita. Itu yang disebut dengan PO2 max. Yang itu dihirup dan itu langsung Pak masuk ke sel-sel tubuh kita. Dan ternyata hebatnya aliran oksigen itu dipengaruhi oleh dua faktor. Yang pertama adalah pikiran positif, yang kedua adalah wisdom, yaitu kebijaksanaan dalam menghadapi segala sesuatu. Itu sangat bagus sekali. Dan itu akan masuk ke dalam sel tubuh kita dan akan berpengaruh terhadap perilaku dan kata-kata kita jadi positif. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu tinggal lamun jalmi perilaku negatif, kalau orang kata-katanya negatif, itu adalah dipengaruhi dari pikiran dan wisdom dia yang negatif, begitu kan. Jadi artinya apapun yang kita hirup itu akan berpengaruh terhadap sel kita. Dan ini harus dibiasakan oleh kita. Jadi gampil nyempak jalmi mangukurna, tinggali we cariosanana. Lamun cariosanana teh Bu, loba anu tarangareunah, itu artinya dia banyak menghirup oksigen ke paru-parunya adalah dari pikiran yang negatif. Karena pikiran-pikiran itu akan tersalurkan itu lewat kata-kata dan itu akan tersalurkan lewat perilaku. Nah, itu yang seperti itu. Sakedap. Sabar. Siap. Karunya geumpeureun. Cek 1 2. Deui. Atuh jadian deui. Lebar itu 5 menit. Nya, paling usah cuma per menit dibayarna ge. Henteu ketang sadadan di ruas. Jangan nya sekali lagi Bu. Ini kedengaran Bu? Ya sip ya, alhamdulillah Pak. Ya asal ulang ngagoler we. Ya sekali lagi ya. Jadi ada dua pengaruh, ada dua hal yang akan mempengaruhi sel tubuh kita yang dihirup oleh kita melalui oksigen yang masuk ke paru-paru. Itu namanya PO2 max. Itu dipengaruhi oleh dua, satu pikiran yang positif, yang kedua wisdom, kebijaksanaan dalam menghadapi segala sesuatu. Apabila pikiran-pikiran itu positif, maka sel tubuh kita itu akan positif. Apabila nanti kebijaksanaan itu positif, itu akan berpengaruh terhadap kata dan perilaku. Makanya gampang mengukurnya. Tinggal we jalmi, ya Ibu, ya Pak. Kalau ada orang yang dia kata-kata dan perilakunya negatif, itu artinya apa yang diserap, apa yang kemudian yang dialiri ke dalam sel tubuhnya itu adalah negatif. Kenapa? Karena yang diserap oleh kita itu persis akan keluar sama. Aya jalmi geningannya, lamun papangih teh, lamun nyarios teh sok aya teu ngarareunah. Itu artinya dia sudah membiasakan. Kata yang dihirup oleh dia itu adalah kata-kata atau pikiran dan wisdom yang negatif. Makanya ibu-ibu, bapak-bapak, kita harus belajar dari situ. Salah satu teknik yang paling gampang begini, ya. Ada sebuah filosofi dari orang tua dulu, ada filosofi dari seorang kiai. Kalau mangga sudah busuk tidak perlu dilempar, engke gerag-gerag sorangan. Ya. Lamun aya buah buruk Bu, tong dibaledog, engke gerak-gerak sorangan.
Kalau ada orang yang buruk kepada kita, teu kudu dibaledog, engke gerag-gerag sorangan. Ya, keur mau buruk dibaledog atuh pejet. Ya, kenapa? Terkadang kita ingin membalas keburukan orang lain. Ini berawal dulu. Karena apa? Karena kesempatan Ali atau hari ini panitia memberikan sebuah judul kekuatan spiritual untuk membuat orang itu bahagia. Nah, di mana kekuatan-kekuatan itu muncul? Jadi udah teorinya begitu aja, Pak. Aya buah nu buruk antep we, engke ge daragrag, da moal kuateun moal. Ada orang Bu yang buruk kepada kita, teu kudu dibalas, naon sababna? Da engke ge ragrag sorangan. Makanya dulu masih ingat Pak, guru saya ketika saya akan pada waktu itu, cu cenah didoakeun ku anak cing loba nu hasud. Neme ka harti ayeuna, Pak. Naon guru teh cing ngadoa teh cing loba nu hasud. Cing loba nu hasud cenah jung ka ucus cenah didoakeun ku anak. Sampai beberapa tahun saya tidak mengerti doa itu. Tetapi sekarang terjawab, lamun jelema loba nu hasud berarti maju, sakitu. Ka urang eueun nu hasud-hasud acan berarti teu maju, sakitu. Nya. Nya. Nah, cenah eta teh diharasud ka usad eta teh berarti usad itu maju. Enggak apa-apa. Kalau dia semakin banyak yang hasud itu akan semakin kuat mentalnya. Awas Pak, Rasul itu dia sukses karena banyak yang hasud kepada Nabi. Nabi matong boro-boro batur dulurna we hararasud. Terkadang kita tidak siap dihasudi oleh orang lain. Begitu Bapak Ibu banyak yang hasud, contoh, ibu gelis, loba nu hasud ka ibu, kan baik, berarti leuwih ti batur. Naon ibu aya beda jeung batur. Batur glowing, ibu ngaglowing. Moal hasud eta mah. Ya, enggak apa karena Bapak juga sama. Nah, cenah usah abdi teh asa capek cenah ngomongkeun wae ka abdi cenah. Jeung ngomongkeun wae abdi teh kieu-kieu keun bae. Kenapa? Karena orang akan mencari sesuatu yang salah dari diri kita, berarti Anda itu sedang berkembang dan maju. Itu yang pertama. Buah atau mangga yang busuk tidak perlu dilempar, biarkan dia jatuh sendiri. Engke ge raradag sorangan jelema mah. Nya, da capeun atuh Bu ngomongkeun urang banyak. Keun sakitu. Berarti lamun aya jelema geus atuh teu diomongkeun pisan berarti teu maju sakitu. Eueuh nu ngomong-ngomongkeun acan. Nepikeun ka tong boro-boro batur, pamajikan we tara ngomongkeun. Artinya dia tidak ada perkembangan. Yang kedua, Bapak Ibu ketemu orang tersenyum aja. Ini teknik untuk ataupun untuk menghirup oksigen yang positif. Ibu bapak ketemu orang tersenyum aja, keun bae itu teu males ge. Naon sababna? Bae da bibir-bibir nu urang atuh. Jeung teu make biaya seurima atuh naon nih asani berat moal cenah lebar cenah naon sok tara males si ibu eta mah atuhkeun bae. Begitu kita ketemu di jalan lalu kita tersenyum, si ibu yang itu bapak itu ngaleoskeun bae Pak nu rugi saha sakitu we. Naon? Karena itu kuncinya. Sok tingali nu gelo daeuh nu males. Ya, nu gelo seserian daeuh nu malesnya. Naon sababna? Karena dia jalan, apakah dia kelihatan sakit? Tidak, sehat. Kenapa? Karena dirinya sudah membangun energi yang positif dan dia menghirup oksigen sangat bagus. Kenapa? Karena dia tidak peduli orang mau membalasmu tidak. Karena prinsip dia, saya melakukan yang terbaik kepada orang lain. Ini yang harus dibangun. Inilah bapak-bapak, ibu-ibu, membangun sebuah kebahagiaan itu diawali dari yang kecil. Diawali dari yang kecil. Mata kalau mun tuang sarapan jeung bala-bala tong mikiran hayang jeung gepuk naon bisi capek kana otak. Geus nu aya pelong. Ya, hayang lada tinggal dicengekan. Ya, kenapa? Karena apa? Karena manusia atau orang tua dulu juga tidak berpikir panjang-panjang, Pak. Orang tua dulu berpikirnya simpel tapi dia bahagia hidupnya. Sampai maaf kemarin saya ketemu dengan jamaah. Dia usianya 93. Ina nih bersih, Pak. Bersih pamunteuna teh. Nepikeun ka lemes dikit teh dicabak teh. Pak Haji cing teh. Ieu ni lemes kieu cing teh sok nuang naon. Ah, brus beras usah abdi maksudna. Kitu. Abdi mah brus beras tuang naon wae ge. Teu aya nu diwagel dugikeun ka ayeuna. Malawi tos diparios cing teh gaduh panyawatan teu aya alhamdulillah. Nah cing teh teu aya pisan teu aya. Nah da tara dipariksa abdi mah kitu. Jadi abdi mah teu kapanggih naon jerona teh cenah kitu. Tetapi dia apa? Kuncinya di mana? Kieu we ustad cenah. Hiji tong goreng ka batur, nu kadua nu ditedak ku urang ngadoa ka Allah cing sehat teh kitu we. Sakitu ngobrolna teh. Anu ditedak ku urang teh ngadoa ka Allah cing sehat we ya Allah. Da abdi mah sakieu gaduhna itu Bu hebat. Cara berpikir simpel sekali begitu. Ya. Makanya Bapak-bapak, Ibu-ibu, mudah-mudahan ini wisdom kita, kebijaksanaan kita dalam memahami situasi yang positif dan kita berpikiran positif akan membuat kita itu lebih nikmat dalam hidup. Dua we heula contohna nu eta. Seuri ka batur keun bae teu dibalas ge. Dua, lamun aya nu goreng keun bae Bu antep we. Naon sababna? Engke ge ragrag sorangan.
Apa yang harus kita lakukan? Di Quran dikatakan seperti ini. Laula akhartani ila ajalin qarib. Nanti akan ada orang-orang yang dia menyesal di akhirat. Dan dia meminta kepada Allah. Ila ajalin qarib. Ya Allah, ataupun aku kembalikan saja ke dunia. Sakedap pesena abdi teh hoyong uih ka dunya. Naon kaduhung. Sugan teh ieu teh aya efekna. Nanti banyak orang-orang yang begitu nanti. Sampai Quran menyebut kurang lebih 12 kali kalimat laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, kembalikan aku ke dunia katanya. Sok Pak, Ibu, Bapak, meungpeung urang can kaduhung di ayeuna keneh. Kenapa? Karena kekuatan spiritual itu ada di 4 poin. Apabila kita ingin bahagia, baik itu di dunia ataupun di akhirat. Dan manusia ketika dia itu kembali di akhirat, lalu dia menyesal di hadapan Allah. Lain tiba heula cenah abdi teh, ari geus kieu cenah sugan teh teu kitu untungna teh. Padahal sudah diterangkan, cuman kemampuan kita itu tidak lebih daripada itu. Bapak, Ibu, begini ya. Saya selalu ngobrol di mana-mana begini, teorinya begini. Lamun budak belet asa rajin we, engke ge pinter sorangan, sakitu. Lamun budak pinter tapi teu rajin bakal belet sakitu. Da gampil budakna. Nya. Wah, usah cenah kumaha pun anak teh cenah asa beletkeun bae, da turunan atuh. Da ari budak nurun ka saha? Paben we dicarekan budak teh cenah pedah ranking 25 wae, carekan cenah ranking teh 25 wae. Ari mamah ka baheula jeung bapak 24 beda hiji peragi atuh. Ya, tapi anak itu saya melihat Pak, anak potensi, saya juga itu mengalami sendiri dan ternyata pada saat dia rajin, itu berkembang otaknya. Itu berkembang otaknya. Tapi ayam murang kali, pinter IQ nama. Wah, dites hampir 125 sampai 90. Tapi karena dia itu males, akhirnya apa? Ini tidak terjadi peningkatan di IQ-nya. Dan saya membaca makanya Rasul selalu menyarankan kepada para sahabat kalau dia ada masalah, apa doanya? Allahumma inni a'udzubika minal kasal. Jadi nu kudu dibongkar mah malas heula. Bapak Ibu ge, dalam teu aya kalau kita malas itu tidak akan dahati. Naon? Da hoream atuh ngadengekeun batur teh lalawora. Nya kudu cicing geranya, kudu ngadengekeun sajang. Siam teu dieueuh nu merena naon. Ngeunah we ustad mah nyarita cenah jeung dibere di kitu. Ari abdi nya kudu ngahuleung ngadengekeun ustad jeung teu diberena naon. Ah naon jeung mikir kitu, naon bongkar dulu kerasa malas kita. Kenapa? Karena ibu bapak akan mengalami proses nanti di akhirat. Laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, kembalikan saya ke dunia sebentar saja. Saya akan beramal yang kemarin katanya disarankan. Nyuhunkeun ge teu lami, Pak. Ila ajalin qarib artinya dia meminta hanya beberapa menit saja. Wihkeun kadunya abdi cenah. Erek ieu apa yang sering kali mereka teledorkan. Ibu bapak, ada beberapa poin yang orang melakukan dengan ikhlas itu akan bahagia. Inilah yang disebut dengan kekuatan spiritual, ya. Ini yang disebut dengan qawiyul ruhiyah. Pertama adalah apa? Yang pertama as-shalat. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Jalmi nutara sholat, engke di akhirat bakal kieu. Laula akhartani, ya Allah, aku ingin dikembalikan katanya. Kenapa? Karena aku pada waktu di dunia tidak pernah melakukan ibadah yang itu. Aku minta kembalikan. Erek sholat tasna sakali. Tinggal. Urang mah Pak, moal aya nu kitu. Ya, kenapa? Karena kita sudah biasa. Sampai dalam hadis Rasulullah mengatakan, inna amro, sesungguhnya ahamma amrikum indi as-sholat. Sesuatu yang paling pokok dalam kehidupan di sisiku adalah as-sholat, yaitu sholat. Barang siapa yang menjaganya, maka dia wahafido dinahu, dia menjaga agamanya. Waman doyya'aha lima siwahuma adya'u. Barang siapa yang dia ngalalaworakeun kana sholat, ibu bapak engke perkara naon wae kumanehna wakal dilalaworakeun. Jadi tinggal we jalmi mah, lamun hiji perkara ku anjeunna sok dilalaworakeun eta teh tina sholat heula. Sholat yang harus kita lakukan. Engke jalmi di akhirat Pak, nyungkeun diuihkeun sholat. Ya Allah, abdi kadunyakeun we naon? Abdi teh cenah erek sholat. Ibu bapak kita kan sudah biasa Pak ya? Sudah biasa kan? Sholat fardu, tambahan sholat sunnah. Ya, tambahan sholat sunnah. Konsistenkeun ku urang. Minimal bapak ibu lamun teu bisa tahajud unggal peuting, minimal saminggu sakali. Sok saminggu sakali biasakeun. Make jeung teu mampu. Teu meunang teu bisa saminggu sakali, sabulan sakali. Sabulan sakali teu sanggup, 3 bulan sakali. Sok manya.
Tuli bulan sakali teh sanggup kene, genep bulan sakali. Genep bulan tara kene, engke we ngadagoan taraweh. Manya taraweh teh bisa-bisa acan. Ya, kenapa Allah sendiri Pak mengatakan qad aflahal mu'minun, orang yang bahagia siapa? Alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Anjal minu sholat. Mata Ustad basok ieu we. Ada seorang dokter, Bu. Dia kalau orang berobat ditanya dulu, "Ibu, Bapak sok sholat tara?" Tara cenah. Jung sholat heula cing leres. Engke ka dieu deui. Nah, cenah dokter abi hoyong di landongan. Nyumun atuh erek beres kumaha cenah awak naon sababna? Kan beresna masalah teh tina sholat. Mun beres sholat beres sabade. Itu sampai seperti itu. Ini ada dokter yang dia Pak nanya dulu sholat walaupun ini privasi, tapi akan pengaruh sangat hebat sekali. Sangat pengaruh sekali hebat. Ya. Makanya mun ibu bapak murang kali uih ti mana wae, Pak nupang payuna awas wasiatkeun. Makanya Nabi as-sholat, as-sholat, as-sholat. Teteh atau sholat teh acan? Oh teh acan, jung sholat heula. Teh. Aa, ti mana nembe? Itu cenah abdi tos ameng atau sholat teh acan? Tanya eta. Lain bieu mah kumaha bieu pelajaran lieur henteu? Coba gerapa. Budak balik sekolah ditanya teh pelajaran. Ari nembe pelajaran naon lah lieur teu? Nya cenah lieur kabehanana tuh. Belum pernah Bapak Ibu anak sekolah ditanya udah sholat belum? Kenapa? Ini kunci. Kenapa? Karena dia nanti kalau meninggalkan itu laula akhortani ila ajalin qarib. Dia akan kembali, minta kembali ke dunia untuk melakukan itu. Itu yang pertama. Jadi amal yang pertama, Pak, kalau Bapak Ibu ingin bahagia, lakukan itu. Walaupun ada sekarang orang-orang yang mengatakan, cenah ceuk saha, itu nutara salat ge tinggal di cenah bararunga. Malahan masana nutara salat loba piknik gitu. Justru anu sarolat wae cenah tah hese piknik teh. Saur saha? Da urang mah tinggal punya salat jalan, piknik jalan, Pak. Nya, da ye ge piknik kade ieu teh. Balawar piknik teh kaluar ti imah. Pan urang ge sarua kaluar ti imah. Eta teh piknik ngahaja mah hese. Tah ieu teh ngahaja mah bede ka dieu hese, Bu. Tinggal penak jeung ieu, penak jeung ieu. Mata anu dongeng teh geuningan. Pamajikanana dibawa ku salakina, salama 40 tahun can pernah tuang di restoran. Mah ieu cenah urang tuang ayeuna di luar. Ni bunga ngadenge luar. Nya 40 tahun atuh rumah tangga can pernah dibawa tuang di warung nasi. Eta bage cenah urang tuang di luar. Eta nepikeun ka ajrag-ajragan mandi heula. Biasana ge rek tuang teh tara mandi. Ieu mah mandi. Naon sabab da geus ngadenge rek dahar di luar. Tungtun ku salakina. Tungtun ku salakina teh. Kaluar tina panto. Sok cenah mana sanguna. Naon papa pan rek dahar di luar. Mun pan ieu ge di luar dina teras. Borong geus bunga eta mikiran. Ya, jadi ternyata Ibu, karena kata kuncinya itu sebetulnya enteng. Saya tanya Pak, punten iya mah punten. Saya sering tanya gini, ari nyopet capek itu Pak? Bu nyopet capek? Tuh gini kan arah rapal. Ya, ari sodako capek tuh? Sodako tuh capek? Non sholat capek tuh? Tuh Pak, nu apal mah gitu. Nyopet capek tuh. Lan mau capek tuh. Kan satu Bu dijawab ada mau naon. Saya tanya ke copet, Jang, ari nyopet capek Pak Ustad sini. Tuh, copet mah ngaku capek. Ari dagang capek sini. Mending mana? Mending dagang, mending nyopet. Lah, kita juga sama. Awas Bu. Kade, kita apa? Kita bergerak, jalan-jalan juga capek, sholat juga capek. Tapi kenapa? Lelah kita akan berbeda ketika kita mengeluarkan sesuatu. Karena intinya adalah bukan dari nilai capeknya, tetapi apa yang akan muncul dari diri kita. Alhamdulillah Bapak Ibu, saya doakan nanti pada yaumul kiamah kita betul-betul akan mendapatkan anugerah dan syafaat dari Rasul. Karena kita tidak pernah meninggalkan sholat. Sakitu we. Sakali deui kan we wios ieu mah lain nerangkeun kanu geus bisa ieu mah nerangkeun kanu cara biasa da urang mah di dieu biasa ngaji kan we da ieu teh ngupingkeun acara ieu teh di mana-mana dan saya menginterupsi ataupun memberikan saran seperti itu. Kemudian yang kedua, apa yang laula akhartani ila ajalin qarib. Yang kedua adalah apa? Qiraatul tilawatul Quran. Orang yang tidak konsisten baca Quran. Sampai kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau menyampaikan bahwa barang siapa yang dia membaca Al-Quran, man qara'a minal kitabi harpan
Barang siapa dia membaca atau membaca Al-Qur'an satu huruf, maka falahu bihi hasanatun, dia dapat satu pahala. Walaisa, bukanlah satu huruf itu bismillahirrahmanirrahim, walakin alifu harpun, walakin kemudian sin itu harpun. Pak, bismillah teh 18 huruf. Berarti urang lamun maca bismillah hungkul eta teh sami jeung 18 huruf. Berarti kali 10 engke di mana hiji kebaikan 1 dikali 10. Maca bismillah hungkul eta teh tos hampir 180 pahalana. Kayak jalmi nu kieu. Laula akhartani, ya Allah, aku balikan ke dunia, saya akan baca Quran. Cek Allah dibere umur 60 tahun dan pernah apal-apal acan, peperieun mah atuh ikro wae teu apal, Pak. Coba ieu Bu aya nu rek maot wae teu bisa huruf-huruf acan atuh. Ditalkinan teh ngadon kitu we. La ilaha illallah. Ngadon molotot we kieu. Ya Allah, cing teh ieu kumaha? Saya tanya sampai maaf ini Bu ya, ini bukan cerita bohong. Sampai saya ada yang ditalkin ngorowot, kieu kok ngorowot. Sampai Bu cing teh ieu kunaon bapak meuni kieu cing teh. Batul mah ditalkinan teh joke gelenyu, seuri, senyum. Ieu mah lain ngorowot. Nepikeun ka nyeket, tapi dugikeun ka ieu teh duel atuh, dikitu tah. Kurang la ilaha illallah. Apa jawabannya? Naroskeun kan uang ka bojona jeung naroskeun ka putana. Pak Ustad pun bapak mana keur hirupna hiji tara salat, nu kadua tara buka Quran acan. Ya Allah. Pangian beratnya. Engke di akhirat laula akhartani, ya Allah kembalikan aku ka dunya we sakali we abi rek baca Quran. Sok Bu tinggal baca sakit. Mata alhamdulillah. Ya Allah, mudah-mudahan urang kalinya tinggal menuju tarafid. Mudah-mudahan we lamun urang teu campup, urang mudah-mudahan disyafaatan ngalangkungan urang kalih urang. Bu punten dipengker Pak. Bapak biemkan sok bisi urang nepikeun ka umur sakieu, nepikeun ka can bisa muka-muka Quran acan sampai kata Rasul, idaro aita gibaron fi mushafika. Apabila Anda melihat bahwa Quran mushafmu itu berdebu, ini kan ada idaro aita fi mushafika gibar. Apabila engkau melihat mushaf Anda berdebu, maka yang berdebu itu fa innal gibar fi qalbik. Ternyata yang berdebu itu bukan mushafnya, tapi hati Anda yang sedang berdebu. Nepikeun ka Quran wae saya dibuka. Sok tinggal di bumi Pak, bisa aya Quran nepikeun ka naon? Ka kebulan. Lain nu kebul teh lain Quran. Naon sababna? Hate keur muka Qur'ana kebul sakitu. Nepikeun ka berat atuh eta. Rek muka peragi salembar, tong lila atau loba-loba teuing saayat we heula. Sok ibu baca Quran bisi berat Pak salembar mah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tutup deui. Sok bisi berat sakitu. Isuk buka deui, sok saayat deui. Alif lam mim. Tutup deui. Nang pertanyaanana ieu Quran sabaraha tahun tamatna? Ya. Karena apa? Karena nanti ya'ti yaumal qiyamah syafi'an. Quran yang kita baca itu akan menjadi syafaat. Malahan ada orang yang dia akan ditanya, berapa kau hatamkan Quran dalam hidupmu? Itu akan ditanya. Bungke bakal ditaros Pak urang teh, geus sabaraha kali hatam Quran teh atuh. Ulah eleh ku budak. Ari budak geus 5 kali, 6 kali. Ari urang aben we nu hatam teh naon? WA. Nini lain baraca Quran. Lain urang dieu, nini urang dieu mah insyaallah beda 3 meter ti dieu. Ya, urang dieu mah alhamdulillah gartoh. Baca begitu. Kenapa? Karena ada sebuah penelitian dari soal profesor ahli sel, dia mengatakan Quran yang diperdengarkan itu akan mengeluarkan suara dan itu akan melayang keluar lalu diserap oleh telinga dan itu masuk sel tubuh manusia. Malahan menurut penelitian orang yang punya kanker itu kalau dia membaca Quran secara tilawah langsung membaca dirinya itu ternyata akan terjadi perbaikan di dalam sel-sel kankernya. Kenapa? Ini sudah banyak risetnya. Jadi jalmi teh tinggal Pak, eueuh waktu rek eta mah.
Dan ada sebuah anjuran kata Ibnul Qayyim, bacalah Quran, yaitu yang pertama adalah qabla naum, sebelum kita tidur. Yang kedua ba'dan naum, setelah kita bangun tidur. Minimal kita baca 2, Bu. 1 etek bobo, 2 kemudian bangun tidur. Itu bagus itu. Tong seueur teuing sakit tuh we. Ya. Kenapa? Karena orang Bu kalau sakit itu dibacakan walaupun dia tidak baca sendiri itu akan terjadi hebat. Makanya pesantren holistik nanti mengajarkan tentang yang disebut dengan healing Quran. Healing Quran. Bagaimana Al-Quran dapat memperbaiki sel-sel tubuh kita. Nanti diajarkan tekniknya Pak. Bagaimana caranya. Sok Ibu tinggalnya. Kenapa? Karena setiap lantunan yang kita baca itu akan memperbaiki. Matak jami nu sok ngadenge jeung sok nyanyi anu abrug-abrugan bakal sarua. Selna ge abrug-abrugan. Sok aya Pak, munten aya anu maca Quran abrug-abrugan. Moal aya nu maca Quran mah lembut, dia tartil, suaranya enak. Moal aya nu ajeleng-ajelengan maca Quran. Tapi kalau orang bernyanyi pasti Pak ajeleng-ajelengan. Dan itu ternyata apa? Awas Pak, sel yang rusak itu apabila dibacakan dengan ataupun diperdengarkan sesuatu yang bergetarnya kuat, maka dia akan semakin rusak. Tapi sel yang rusak apabila diperdengarkan getaran-getaran yang enak, maka dia akan lembut. Begitu. Jadi sahur Rasulullah sudah diterangkan kepada kita. Nanti Pak, hayaumul kiamah ada orang-orang yang minta dikembalikan karena dia tidak pernah membuka mushaf Qur'annya. Siapa ya Bu ya? Biasakan kita untuk qiraatul Qur'an qablan naum wa ba'dan naum. Minimal jangan banyak-banyak. Seayat, 2 ayat. Pak, bagja, tinggal. Mun rek eta, Ibu mun bade bobo maca Qur'an heula. Nikmat itu kadi. Mun bapak bade bobo maca Quran heula nikmat. Ibu bangun tidur kemudian setelah sholat subuh baca Quran, nikmat sekali itu. Kenapa? Karena ini akan menjadi sebuah penyesalan nanti manusia di yaumul qiyamah. Laula akhartani ila ajalin qarib. Kecalik Pak kieu nya, kemudian urang baca, tong panjang-panjang teuing. Da ngeunaheun atuh Pak, lamun dibacakeun. Matak Bapak punten, Bapak-bapak kudu diajar we ilmu baca Quran. Ngarah naon Pak? Ngarah nu ngeunaheun teh lain ibu-ibu hungkul, bapak-bapak ge kareunaheun. Dan nu jadi imam teh bapak-bapak ieu teh atuh. Nya. Tapi unggal aya pelajaran tahsin, tajwid, dolobana teh ibu-ibu we. Bari dipake nama sorangan, ari imam nama geura tarah diajar. Nepikeun kang imaman teh norbek, nya kenor, nya rebek. Hari di bejaan geura. Kenapa atuh senang atau diajar atuh senang Quran ngarah teu kieu teh tinggal musaenon jamaahna dipengker tinggal Pak ieu teh sararahe Quran teh keun bae cenah tuh gitu. Kenapa? Karena itu kuncinya di sana. Ibu kakuping tadi kadangu murang kali maca Quran. Pan nya sesuai tajwid mah ngeunah ka dieu Pak. Anu teu ngeunaheun anu tidak sesuai. Dan naon ge sesuai raos atuh ya. Makanya ada sebuah teori. Apa yang Anda nyanyikan akan terjadi dalam kehidupan Anda. Lihat, rata-rata penyanyi itu kalau diresapi membacanya ataupun menyanyikannya, itu terjadi dalam kehidupan kita. Sok tinggal penyanyi. Betaria Sonata, kembalikan kepada orang tuaku. Dibalik ku salakina. Ya, nah ada nyanyi mah gitu, diresapi mah. Ayu ting ting, salah alamat. Jelas alamatnya tinggal. Kenapa? Salah alamat nyanyi lagi. Ayah penyanyi Pak tingali termiskin sedunia pan ayeuna sangsara ngontrak. Nah, kenapa? Karena manusia itu orang itu nyanyi dersapi terjadi. Mata lamun rek nyanyi tingali heula. Tingali heula ieu lapadna naon bisi diresapi bisi kajadian. Sampai ada seorang penyanyi anak kecil, dia bernyanyinya berubah hidup, akhirnya robah hidupnya. Tergantung apa yang kita nyanyikan. Quran itu ternyata lebih dari itu ketika dibacakan akan berpengaruh sangat hebat kepada diri kita. Itulah yang kedua. Laula akhartani ila ajalin qarib. Yang kedua adalah apa? Tilawatul Quran. Ibu cung, anu tos 4 kali hatam. 1, 2, 3 nya aya seueur gini. Tadi narek dibere door press lo bating teh jadi nya mun aya sajalmi mah dipasihan nyuwunkeun we door pressna ka panitia. Pak ada yang sudah 10 kali hatam Pak? Alhamdulillah. Sok cawi. Tuh Pak Haji didoakeun ku ustadznya mudah-mudahan sing jantan syafaat engke di yaumul kiamah. Kali hatamna lain kul huwallah.
Abdi alhamdulillah 10 kali cenah qul huwallahu ahad diulang-ulang lain. Kata matian ti Al-Fatihah nepikeun ka Anas. Nang ulah Al-Fatihah hungkul jeung Anas. Iya, Pak. Ini ya tuh diudag. Makanya ada sekarang teori-teori yang bagus ya, teori-teori yang bagus. Insya Allah. Alhamdulillah Pak di Jamiah kita juga kita sudah mulai berjamur tentang tahsin, tahfidz. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ini akan menolong orang tuanya nanti. Nomor 3, bagja sok Pak, cobian. Maca Quran rutinkan bagja gitu sok. Ini kan kekuatan spiritual yang namanya seperti ini. Semaca Quran teh joplong hate. Alhamdulillah ya Allah, mudah-mudahan we. Abdi kaeng pahala tinu sahurupna sakieu. Kabayang lamun sadinten 2 lembar. Ya, lamun sadinten 2 lembar, duh kasakumaha pahalana geus yakin bakal jadi syafaat nanti pada yaumul kiamah. Yang ketiga, Bapak-bapak, Ibu-ibu, apa yang akan menjadi penyesalan nanti yaumul ataupun pada hari kiamat? Laula akhortani ila ajalin qarib fa asaddaqo. Ya Allah katanya, aku kembalikan ke dunia sakedap weh bade naon? Abdi cenah bade loba sodako. Nah, atuh ku Allah teh tos dipasihan atpan waktu teh panjang. Kenapa Anda tidak sampai ataupun mengeluarkan sedekah yang sudah aku berikan kenikmatan yang sangat banyak? Terkadang bapak-bapak, ibu-ibu, urang masuk lebar lamun rek disodakon teh, pikirna teh jol kieu we, lamun dikaluarkeun bisi moal balik deui. Padahal kalau kita melakukan seperti itu, maka Allah mengatakan di dalam Al-Qur'an sudah jelas sekali bahwa ternyata tidak ada perintah yang paling bagus menurut Allah. Wa amaru bisodakotin. Allah perintahkan kita untuk selalu bersedekah. Peperiheun Pak kawas Abu Bakar. Abu Bakar mah Bu bade ngantunkeun saep sadayana hartana. Batang engke dina poe kiamah aya sahabat anu bade lebet surga ngoronang. Saha? Eta teh Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf lebet ka surga ngoronang. Naon margina? Karena para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa Abdurrahman bin Auf dia itu merangkak masuk surga?" Kata Al-Rasul, "Karena beliau di surga dia sudah didapatkan dari sedekahnya, kemudian di dunia hartanya tidak habis-habis." Jadi anu hartana teu beak-beak Bu, tapi loba sodakoh ka surgana ngoronang. Kabayang nu tara sodakoh loba duit. Abdurrahman wae tinggal loba sodakoh ngoronang kene. Ieu mah nya ku Allah teh dibere nikmat, medit moal aya. Lain ngoronang deui sigana. Nya. Ngojot ieu mah sigana. Kenapa? Ustad apa hubungannya? Kan Allah kasih kenikmatan di sini, Pak. Sok aya jelema teh geuning nu utang itung gitu kan nya. Semenini lebar cenah eta. Pak Ka'bah makanya dalam hadis dikatakan layak balullah, Allah tidak akan menerima orang yang manan. Apa manan itu? Mun mere dihitung-hitung. Manan teh. Geus mere teh pan tadi geus na menta deui gitu. Atuhkeun bae atunya. Ari aya mah orang yang berpikir memberi itu bahagia. Orang yang berpikir menerima biasana beda. Sok tinggal ku Bapak bisi teu percanten. Bu, jamin nu loba sodako mah sok beda sakitu we. Jeung jamin nu loba menta sok beda. Kenapa? Muka orang yang bersedekah berbeda dengan orang yang meminta. Meminta-minta dia malu, tetapi orang yang bersedekah dia apa? Lebar mukanya. Dan ibu bapak tidak perlu besar untuk bersedekah. Nu penting aya nu dikaluarkeun. Engke di akhirat bakal ke laula akhortani ila ajalin qarib fa asaddaqo katanya. Aku kembalikan ingin sedekah begitu. Abu Bakar mah seep arcukna Pak, kantun hiji. Eta ge acukna teh tinggal Bu hiji, soek belah dia, dikaput belah dia, berewek belah dia, kaput belah dia, berewek deui. Akhirnya make kawat. Moal ka tepi ku urang mah nepikeun ka siga Abu Bakar. Urang mah sakapeung nu teu dipakai we diteuneun we baju teh. Nya diteuneun terus nabikeun ka ditu entong cenah bisi engke hiji waktu perlu da salat make naon make kosangsang we geura bari ngajajar baju teh Bu. Nah ini artinya pandailah kita bersedekah kepada Allah, maka itu akan menjadi sebuah keikhlasan ataupun sebuah kekuatan bagi kita. Bahagia Pak, tinggal Bu minimal naon sodakoh nu pangringanan naon mata kayak aya kenceleng ceuri we. Nya, mohon kan we pancek ustad ge cenah ceuk nabi ge senyum itu sodako. Mata kita cing kita begitu dibuka teh ku panitia kencelengna teh jerona teh cing sarenge we da kabeh seuri. Ya. Kenapa? Ibu senyum sodako bikin orang bahagia, apalagi orang menerima, begitu aja Pak. Apalagi orang menerima. Alhamdulillah saya yakin jemaah di sini ahli sedekah semuanya. Ya. Dan
Itu akan kita rasakan. Kenapa? Kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, apapun yang kita keluarkan tidak akan mengurangi dari jumlah harta kita. Ku ustad tos diterangkeun ngan sok terkadang urang teh sok mikir teh beda. Aya ningal bangunan jauh kieu, lamun boga duit ku abdi tah. Tah ku abdi diberesan cenah tah. Gedung serbaguna teh. Jebret ku Allah teh dibere duit. Kitu lain geus boga duit, kehe deui beda deui ayeuna mah. Nah, loba pikiraneun ayeuna mah. Tuh, karena orang itu seperti itu. Oke, ibu-ibu, bapak-bapak, keluarkan sesuatu yang kita bisa dan jangan tahan sesuatu yang itu seharusnya keluar. Maka orang akan bahagia dalam hidupnya. Alhamdulillah. Hartos bu, tong lebarnya, ibu sodako kacaroge tong lebarnya. Ngarah bapak bager ka ibu. Iya mamanya dilipen sabelah. Nah ibu dilipen sabelah, senada bapak nage pedit cenah. Maya tuh sok ibu dilipen sabelah, dibedak sabelah. Pan ku salakina teh, tah cek salakina ge, meuli lipen sabelaheun. Tapi kalau ibu total, maka suami pun akan memberikan total. Saya punya teori, semakin kita total mengeluarkan akan diganti oleh Allah dengan total. Walaupun kita tidak mengharapkan, tetapi itu akan datang dengan sendirinya. Cobian Pak, ya kita coba seperti itu. Bersedekahlah sesuatu yang kita mampu. Insya Allah nanti di akhirat laula akhortani ila ajalin qarib fa'asaddaku. Terakhir nomor 4. Ada orang yang menyesal nanti pada yaumul kiamah. Lalu kemudian orang meminta kembali. Apa kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Rogima anpuhu, rogima anpuhu, rogima anpuhu. Qala ya Rasulullah wamanhu. Siapa yang kau doakan celaka itu katanya. Siapa yang kau doakan celaka sampai 3 kali katanya. Rogima anpu, rogima anpu. Rasul sampai mendoakan celaka kepada mereka. Kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau menyampaikan, man adroka walidayhi. Barang siapa yang dia mendapati kedua orang tuanya. Kemudian indal kibari ahaduhuma au kilaihuma walam yadukhulil jannah. Ternyata ketika dia mendapati kedua orang tuanya, tapi dia tidak dapat memasukkan dirinya ke surga. Engke jami mun sepuna tos ngantunkeun, terus si budakna maot, engke jami jawab kieu, laula akhortani, ya Allah katanya, kembalikan aku ke dunia katanya. Abdi terek bakti cenah ibu rama abdi, ceuk Allah dibere waktu lila, sakit di kolot ngajentul diantep. Ya. Ari jeung babaturan unggal poe papang. Ari jeung kolot tara dilayad-layad acan. Bring ka dieu. Nah aja ibu jeung ibu ramana mah Pak. Kenapa? Karena ini akan menjadi saksi nanti. Kayak karaos Pak di Banatos teu aya Bu. Ya, karaos di Banatos teu aya. Malah saya selalu mengatakan begini, sapanjang aya kene mah cing nyaah. Kalau bapak ibu ingin kaya, kayakan orang tua. Kalau bapak ibu ingin bahagia, bahagiakan orang tua. Sakitu we. Kenapa? Karena ini kunci kekuatan spiritual ada di 4. 1 sholat, 2 baca Quran, yang ketiga adalah sodakoh, yang keempat birrul walidain. Itu kekuatan spiritual yang sangat luar biasa. Akan berpengaruh terhadap rezeki kita. Sok lamun teu kalaya telepon. Lamun teu telepon sok atuh urang teh menta doakeun dina salat. Robbana gfirli wali walidayya warhamhuma kama robbayani shaghira. Kade Pak, Bu punten, kolot mah sensitif. Kenapa? Kalau orang tua sudah dia al-kibar, dia sangat sensitif sekali. Ketika anaknya tidak pernah menggubris dirinya. Ada sebuah cerita di sebuah negara. Kalau orang sudah tua itu biasanya oleh anaknya dibuang ke hutan. Pernah dengar cerita ini kan? Ini ada sebuah negara Pak, kalau anak ataupun kalau dia punya orang tua yang sudah tua itu dibuang ke hutan. Simpen kaleuweung Pak. Akhirnya si orang tua ini hebat dia. Ketika digendong oleh anaknya karena ingin dibuang ke hutan, dia petik ataupun daun-daun sepanjang jalan. Dipetikan daun sepanjang jalan. Begitu sudah di tengah hutan, diecageun kolotna. Kemudian si anak itu mengatakan, "Ibu, aku sudah ataupun aku akan simpan engkau." Jadi di dinya mah Pak ngagelak we di jero leuweung teh. Orang-orang yang sudah tua renta malahan tinggal ada yang tulang-tulangnya aja. Tulang-tulangnya we. Ini negara ini masih ada Pak. Negara ini masih ada Bu. Dan dulu negara ini memberlakukan begitu. Orang semakin tua katanya tidak akan bermanfaat. Akhirnya dibuang. Eta pinter ibuna pinter. Begitu dia mau ditinggalkan oleh anaknya. Lalu si ibu ini ngomong begini. Anakku, ibu sudah petik
setiap perjalanan daun dan engkau tinggal ikuti daun-daun itu. Lalu si anaknya bertanya, buat apa katanya? Ibu petik daun-daun dari mulai masuk hutan. Supaya engkau tidak tersesat anakku ketika pulang dari sini. Si budakna nyurucud si Socana. Akhirnya pada waktu itu si ibunya dirangkul lalu dipeluk dibawa di Uwihwe. Negara itu semenjak itu tidak memberlakukan lagi teori yang tadi. Dulu apabila ada orang tua dibuang. Sekarang mereka kalau ingin sukses diurus orang tuanya. Kartos sakapeung urang ge dengan dipicen kolot teh teu kawas negara nu itu. Urang ge teu karasa micen kolot teh Bu di mana? Ku urang teh diurus ku batur. Ya, akhirnya kita tidak memperhatikan batin dan pikirannya. Sakali deui engke di akhirat aya jalmi nu hoyong uih deui, hoyong bakti ka ibu ramana. Matak tong aneh lamun aya jalmi sakapeung bunya punten pisan. Aya kolot geus sagala didinya, ibu, bapak, BAB jeung pipisna teh dielapan ku perawat. Budak nama, harare-hare. Ken bae senada dibayar perawat. Budak nama aya nu kieu. Nya kieu we budakna. Nempol we ti ieu. Saya lihat sendiri. Ibu-ibunya gogolepakan dina BAB-na, Pak. Iya, Gus. Eta sakitu budakna. Ngadon cili sengor. Akhirnya punten, Pak. Maaf ini, saya tidak akan menerangkan jauh. Semua anak-anaknya hidupnya tidak sukses. Ayeuna salangsara hirupna. Da katinggal pisan ku sih. Eta ibu ramana sakitu gogoleran di dinya pipis ngadon manggil perawat. Gitu, lain ku barudakna, pangku atuh ku sarea, bawa ka sumur. Naon da diomehan ge baheula ge urang di sarua dugikeun ka kitu. Betul, Pak, ini bukan bohong. Makanya nanti di akhirat dia akan menyesal. Dia akan menyesal. Ibu, bapak yang masih ada orang tua, alhamdulillah. Bapak, ibu yang sudah tidak ada orang tua dan punya anak, ajarkan kepada mereka. Pangheulana kudunya Ahmad dina Quran, naon? Wala ataupun wa'budullaha wala tusyriku billahi syai'an wabil walidaini ihsana. Ustad, kumaha abdi tos sepuh ngantunkeun. Abdi akhirna cenah kaduhung, pun biang pun bapak tos teu araya cenah ayeuna. Tapi abdi teh hoyong ieu teh cenah kumaha? Sieun abdi engke di akhirat berat cenah teh. Maka Rasul memberikan solusi. Ja'a rajulan atau rajulun ila Rasulillah. Ada seorang laki-laki datang kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, bagaimana saya berbuat bakti kepada orang tuaku yang sudah tidak ada? Kata Rasulullah, sambungkan silaturahmi oleh kamu kepada orang-orang yang biasa orang tuamu bersilaturahmi dan lanjutkan kebaikan orang tuamu yang biasa orang tua lakukan. Begitu. Jadi aya solusi. Punten Bu, anu teu kaburu urang di dieu gaduh sepuh teu bela. Tah lanjutkeun anu biasa orang tua kita. Mun unggal dinten sepuh urang maca Quran, teraskeun ku putrana. Mun unggal dinten unggal wengi sepuh urang sok gugah tahajud, teraskeun ku putrana. Naon? Itu cara membalas birrul walidaini ketika orang tua kita sudah tidak ada. Bapak Ibu, buktikan ini, 4 ini membuat bahagia, Pak. Ini kekuatan spiritual yang membuat kita bahagia. 1 sholat, 2 tilawatul Quran, yang ketiga adalah apa? Sodako, yang keempat birrul walidaini. Sengaja saya sampaikan ini supaya sejalan dengan maksud daripada sekolah ataupun madrasah Tafid ini untuk membentuk 4 karakter manusia. Karakter yang rajin sholat, karakter yang dia rajin baca Quran, karakter yang rajin sedekah, dan karakter yang birrul walidaini. Kesimpulan dari saya begini Bapak Ibu. Lamun aya hiji sakola, budak keluar tidinya ngadondoraka ka kolotna, sekolah itu tidak berhasil, begitu aja. Ya, sekali deui. Budak beres sekolah tidinya, tapi ngadondoraka ka kolotna, sekolah itu tidak berhasil. Sekolah yang berhasil adalah apa? Apabila sekolah itu mencetak anak-anak yang birrul walidaini. Makanya saya punya kesimpulan, kalau visi misi sekolah dan pesantren itu bedah beres. Kenapa? Kuncina keurnaon budak pinter ari kakolot doraka. Walaupun anaknya akademisnya biasa, tetapi kakolotnya jadi hebat. Itu berarti lembaga itu berhasil mencetak anak yang soleh. Bapak Ibu, itu ya pesan dari saya. Mudah-mudahan kita bertemu kembali ya di kesempatan yang akan datang. Kusa didoakeun sadayananya, cingra rajin sholat, cingra rajin maca Quran, cingra rajin sodako,
nu katilu cing rarajin bakti ka ibu ramana. Mudah-mudahan kita dapat syafaat dari Rasulullah dan kita dikumpulkan oleh Allah dalam tempat yang mulia. Terima kasih semuanya. Pulang dari sini bahagia, pulang dari sini sehat, dan insya Allah pulang dari sini kita melihat keluarga kita berkah. Sakitu anu tiasa kapihatur, hapunten anu kasuhun, cekap panginten sakitu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.